geus ganteng. Kalau geus keren tuh aing. Heuh. Ieu mah cocok ieu mah ye. Ayu Ting Ting mah jeung aing. Ganggu wae. Akar ngocok sih ya. Wanita herang amat ieu. Ah. Astagfirullah. Si kan naon eta? Ayo ngocok. Mana-mananya? Aduh. Ah, neangan si Ucu lah. Pes, gue pengen beli HP. Tapi gue punya duit gua. Gimana yang carinya? Gue punya duit. Pengen beli HP? Iya. Jadi solusinya enggak lu? Ada. Apa? Masang pakong aja. Pakong? Iya. Gimana caranya? Judi gitu dia judi. Caranya gimana? Caranya? Iya. Dia masangnya tuh nomor. Nomor gimana maksudnya? Mengikuti mimpi. Misalkan nih, ya. Temen lu mimpi ketemu monyet, ya. Nomornya 23. 3 terus? Temen lu nyela anjing, nomornya 11. Kalau misalkan gue mimpin lu, punya tuh anjing. Itu cinta namanya. Gila ini. Enggak, kalau nggak kita nyari info aja, info. Gimana? Jadi kayak kita minta tolong sama gaib gitu, gaib. Paham nggak? Iya, paham. Mau nyari? Ya itu. Yuk, sekarang yuk. Gue pengen beli HP nih. Udah. Gimana nyarinya? Gampang nyarinya mah, bisa di mana aja. Terus. Astagfirullahaladzim, gue kelupaan. Banci gue mau beranak. Beneran di rumah. Di rumah? Iya, tadi emak gue udah bilang pagi-pagi, gue gak bisa ikut. Gue kira bertelur bancinya. Kagak, banci gue beranak anjing, masih manusia. Oh yaudah, gue nyari bocah bela ya. Sorry ya, gak usah nganter ya. Oke, yuk. Kacamata geus keren. Baju geus keren. Beungeut geus ganteng. Kalau geus keren tuh aing. Heuh. Ieu mah cocok ieu mah ye. Ayu Ting Ting mah jeung aing. Keren biasa. Woi cuy. Woi. Kenapa? Kenapa ganteng tuh sih aing? Cuy, najis. Eh. Beungeut ke suara gitu. Lek naon sih ya? Bos ya tuh. Kenapa? Astaga. Wah, tak percaya. Bener sih ya. Di mana di mana? Juga yuk, yuk. Di siapa kan itu? Juga kan itu. Ya. Ah, jauhnya eta sih. Mantap. Kurang teh. Wah, curiga ini. Berarti bener ya cek si bocilnya. Woi, Tik. Kurang sih ya? Naon sih, coy? Ganggu wae. Kurang ngocok sih ya. Woi, kurang sih, ngocok sih ya. Gimana keur naon? Lah, emang iya iya. Jangan kurang ngocok arah. Kita nyari foto ieu. Ya awewe ieu mah. Mau ngobrol di dia lah, pindah lah. Ayo tuh. Oh, siapa? Nonton bogom begi bogo siapa? Emang eta awewe orang mana sih, Tik? PTP, nyot PTP, Cilenggang. Oh, oh. Cilenggang. Saya aya motor tuh nanya tuh. Ah, ya. Biasa di awe nanya. Oh, biasa ya, ieu Sunda mah ieu mah ieu. Heeh lah. Emang saya wow? Wow lah. Wis. Lah di PC pokan neng, memang sia ulina Google loh. Ah, ngoceh siapa? Google. Saya motor teh nganterin aing na. Ah ya, kalau geus. Awas si pengen pingsan deui. Moal kali paling apa-apakan doang. Kemana? Kemana ya? Kira nyalakeun bae emang bogo sia. Tuh, geus biasa. Jaing lah eta. Ya hayang lah, sia sia dage. Lah. Oh, sia serak aja jelema teh ya. Iya atuh mah. Numpang lah yuk. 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 Pengen eta. Oh. Ini ka mana? Nang info. Nang info. Ayo tuh aing lu ngegar kamar aing tadi kan tembus. Ayo barang mah. Mana motor sia na? Tah, motor aing. Geus sia timbang lupang doang. Gila, mau lah. Berangkat. Woi, kirinya. Yang aing ge. Kanan apa kirinya? Kiri guys mau ya. Oh, itu nah. Awena. Mana pakai anduk sakieu? Wah, bener sih ya. Heuh. Orang-orang saya saya. Ayo itu bahasa banget. Emangnya ada. Ayo cepat dorong. Astagfirullahaladzim, ini proyek belum kelar amat ini dari kemarin. Di keramik belum, bunga era masih bolong begini. Ya elah, kapan kelarnya ini proyek? Lambat banget gue RT. Disuruhnya 20 hari belum kelar-kelar. Lu nggak modal apa? Gacor banget lu. Ngapain sih lu lang? Nggak mau nyemengnya aja lu. Lalu ini proyek gua ngapain lu ganggu-ganggu? Di, lu nggak tahu? Di, ini mah proyek gua. Lu makan ini, co, no, no, pasir no. Ih, kemarin mah buset. Ini tuh ada gua. Orang siapa ada lu? Si Desta. Siapa? Desta, Desta. Desta. Lah, si Desta. Cek, si Desta. Ih, labu tai kali lu. Lu. Si Desta mah buset. Kotok banget. Masa lu, tar lu mau. Lanjut lah. Minyak tanah. Nih kalau nggak jadi nih besok nih, awas nih RT. Turunin nih, mau ngidar lagi dong sana. Ini buta kali lu ya. Lihat. Nggak lihat lu ngapain lu? Lihat yang cewek kayak androk sini nggak? Cewek apaan? Lu bocah mana ini? Gua nggak tahu. Gua bocah Sampora. Iya ya. Sampora seberang. Ngapain lu kesini-sini? Pengen ngajak ke cewek, jadi kita pakai androk sini. Siapa namanya? Desta. Desta mah pacar gua. Pacar gua juga. Kan Desta ada dua, bro. Desta mana lu? Bro. Desta mana? Desta ada satu, itu pun cewek gua. Lu rambut kayak gini udah kayak jago juga lu lah lu. Udah sekarang pulang lah lu. Oh, bacot lah, enak pulang lah. Asa, asa. Rontek weh digedein lu. Pulang lewat sono, eh. Enggak, pulang, pulang. Wah, bilangin apa lu ya? Hadiatin lu. Wow, main dulu ya kamu. Minat ke sini ya. Mana nih satpam ya? Mana si aku sih? Aku sendiri mulu nih. Oh, di sini nih dia. Ah, mana sih ini aku? Ah, capek gue muter-muter mulu. Mana nggak ada teman? Sendiri mulu nih kayak hantu aku. Ah, Tera. Senang. Bos, bos, bos. Ayo belum ada itu, bos. Oh, itu mah gimana? Celeng, cuy, ngan pakai celana pink gitu cowok. Ih. Boleh sih. Coba sabar kan, Yuk, yuk. Mana sih nih? Ah, aku udah nggak temen sama aku lagi nih kayaknya nih. Ah, stop, stop. Ya, udah pasti. Orang asing nih. Pan ngomong kirinya tiknya. Oh, bingung aing. Bingung aing. Ayo setelah aku. Orang bukan sih lu? Bukan, aku bukan orang. Apa berarti? Kamu ngapain kesini aku tanya? Mau main. Main-main. Yang ke rumah cewek. Ngapain ke rumah cewek? Lu tau si Esta nggak? Desa. Tahu aku. Tahu. Tahu. Ya. Pengen main ke sono. Ngapain aku tanya? Ribu. Main kan? Iya kan? Nah, kan kamu ngomong gitu kan? Ketahuan. Kamu temen sono, temen aku juga kamu kan? Iya. Oh, mau ke rumah Resta? Iya. Lu rumah Resta sono. Iya, makasih apa lu? Ayo, cuy. Aku yang bilang makasih, Oon. Minum bae lagi kamu. Asik lah minum, tolong. Alas aja. Ini ujung minum. Di aja sama gue. Woi. Tidak nanti. Udah, udah lah. Aneh orang-orang nih. Males banget aku. Lah. What? Masuk mana? Udah, kamu aku udah cariin juga. Ngapain sih nyariin Apuk mulu di? Tadi aku ketemu sama Lidio di sono. Siapa? Nggak jelas tahu. Masa aku dibilang alien? Ya elah, udah nggak usah nangis lah, mau jelek banget lagi di. Udah kayak paper bajai. Nggak masalah kali. Jelek dilihatnya. Nggak masalah kali. Orang masalah kali. Itu. Ayo bantuin aku. Di mana orangnya? Ke sono dong. Lu nggak usah nangis. Udah kamu aja nyebelin. Ih, nangis mulu mah. Nggak usah nangis apa? Takut, rambutnya keriting. Udah ayo. Sininya merah. Itu mah yang jago. Ya hebat kamu nih. Ya jelas. Suruh keling. Ayo. Jangan keling. Kamu aja sendiri lah. Sendiri lah. Udah bro, kamu ke rumah desa ya? Ih, jangan, ntar aku yang ke rumah desa mah. Elah, mama ribet banget sih. Bener tuh. Kamu kan. Mulu. Ini kotoran siapa? Orangnya botak banget, putih. Idih, cakep banget, yang nangisin si Boyot, cakep. Dia makan nangisnya orang berhenti-berhenti, ini mah perlu dikasih permen dulu. Allah, malah ada permen sama sekali lagi. Dia malah kudu pakai permen. Jalan-jalan bae lu. Mau kemana? Biasa. Panjang. Apaan? Mau kemana lu? Ini sono. Sono kemana? Sono. Nah lu habis nangisin si Boyot yang berdua ya? Siapa si Boyot? Tuh yang pakai yang orang yang lihat tuh. Oh, yang pakai celana pink. Ya. Oh dia, tuh dia gua nanyain rumah cewek malah nggak tahu orang. Siapa ceweknya? Desta. Siapa? Desta. Jauh, si Desta aja. Dia mah cakep. Asli aing ih. Aduh siapa ini jauh, siapa kayak knalpot bajai. Di kan si Desta jeung sia. Ih. Ah, lu kalau nangis di Boyot aja berdua lu. Pulang sana. Lah. Berani-beraninya si Boyot ya. Ya. Si Boyot kemarin cariin be udah diomelin itu sama aku. Boyot lu ah. Biasanya apa Bena? Tadi ayah panggil sana udah kebol. Aing kan nyaho ya tadi mah. Kemana si Randy lah? Hah? Si Randy. Ya. Nah, nih kok. Tuh sos eta ah nah. Oh, gue eta oh. Sabar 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 dulu di. Boyot sayang. Wow, kamu manggil aku sayang? Iya. Wadai. Manis. Kamu mana? Aku tadi dijailin orang tahu. Siapa? Ada orang idiot kayak idiot. Idiot. Gila kali itu mah. Rambutnya keriting. Rambutnya merah. Mukanya abu-abu. Giginya kuning. Zombie dia mah. Seru banget. Tadi kamu manggil aku sayang nih. Iya. Berarti kamu pacar aku dong? Bukan sih. Bukan. Bukan. Kamu jahat, Desta. Enggak, aku gak jahat. Kamu jahat tetap. Enggak. Sawe na kang. Heeh, pasti jeung nyana sih nu pakai baju pink. Heeh, sial dengan. Celana pink ya? Urang anu lieur dicawet-cawet ya. Oh, berarti dobrak nipu cuy. Heeh, atuh bisa jadi. Ayo ditemperan temperan. Sabar sabar sabar. Ih, berarti serem banget dong. Iya, serem orang kayak zombie orang mah. Ih, merah palanya. Itu siapa, Boyot? Takut. Oh, jadi saya nipu aing. Nah, ini dia nih yang tadi nih. Parah, aing mah nyaran gue nokot mogok-mogok. Oh. Nyasar-nyasar. Nungguin Boyot tadi. Ini dia. Ih, serem banget, pantesan. Emang benar, gimana ya, Nak? Iya. Nah. Nah, Bang. Mampun. Pulang, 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 pulang. Pacar aku. Mati-matian yang kan dia. Kamu pesan Boyot aku. Kayak gitu, kayak zombie. Zombie ini rambutnya keriting. Ya, kayak yang jago tuh yang satu. Kamu parah nih. Iya, emang bener. Serem kan? Iya, serem banget kayak zombie. Wow. Ini kamu pegang tangan aku? Iya. Berarti kamu pacar aku dong? Bukan. Terus ngapain kamu tadi bilang pacar aku? Ya biar aja, biar diganggu sama dia. Takut. Kamu parah banget sih, bikin aku sedih lagi. Kenapa? Aku udah bangga kamu jadi pacar aku. Kan pura-pura doang. Demi dia kamu pura-pura. Iya, serem banget kayak zombie tau gak? Jahat kamu, Desta. Enggak. Udah, udah. Jahat banget sih orang-orang. Bye.